main kenur. Kenur lu bahaya ieu. Otak ieu dikadieu. Lubang, lubang. Jing, mantap. Mantap euy. Mending bawa ka dieu. Oh, di goloyong we, di goloyong teh kuember. Huh. Mang, mang, di mang ya. Mau mal pegat eta mah pasti. Lagi gede kan, lagi gede kan. Kueta, kueta, kulamak, kulamak. Baiklah, kan urutan besok. Kade melit, tok. Hore, mantap, oi. Anjing. Wuh. Mantap. Gimana nariknya, bro? Anjing, mantap. Mantap, dibayar 1 kilo meureun. Karung, karungna oh kabari di ieu euy. Anjing, mandirnya. Beti cair anjing. Beti Tasik. Ulah di beti ke jauh tadi di nya we aya di Gua Tasik. Ampera ge. Gua Tasik lu kitu. Ulah foto ulah. Kojabi, kojabi. Tah kojabi. Trek, trek. Heeh. Anjing. Asal kawadahan we. Aya 3 kilo opat. Aya, anjarannya gara ditimba. Ye nu saya nu bae pegat lah, nu kemalas masalah penting mah eta beunang. Mana bro, anjir. Tarikannya mantap. Kurang. Bro. Kurang. Kurang urang undogan. Idin mah sangkeun. Eta na. Buntut heula, buntut heula. Mana banget na. Tiga kilo setengah, lima kilo bro. Makan tangga, lima ngurun itu emang parah kacida, tembus. Kan polna kenurna, salah nanya. Eh, bener? Makan tang, cepetang. Bro, buka.